Saatnya canggih God. Anak-anak, Siapa guru? siapa yang mau masuk surga? Sekarang siapa yang mau masuk neraka? Kela, Kemed, kunaon cicing wae dirinya teh ditanya asup surga, cicing, ditanya asup neraka, cicing. Nya, dak saur bapaknya kemete di titah sakola kieu teh nya titah asup brimop. Sok barudak, kadarieu nya urang diajar maca. Iya, Pak. Abila, Pak. BA, Pak. BI, Pi. jadi Bagong, Pak. Pak, kade kenapa? Non aya naon? Kemet kan nonton bola, ha? Ari David Beckham teh saha, Pak? David Beckham teh eta teh pemain bola. Hanya Pak pemain bola. Emang selain pemain bola usaha naon deui nya, Pak? David Beckham teh boga usaha, ada tukang main bola hungkul si eta mah di tim LA Galaxy kitu tah ti Amerika geuningan apal teh. Bodoh Bapak mah. Nah, sate. Nah, bet nyebut bodoh ka bapak ha? Emang usaha naon kitu si David Beckham teh tah? Eta kamari kemet ningali ha, Pak. Jadi si Ganu buka usaha pengobatan gitu. Nah, pengobatan naon teh? Pas kemet dia keluar, sok aya tulisan dia menerima pengobatan Beckham. Kang, isinya. Boleh sebenarnya. Kela, Ari Pertamax seberapa enak seliter? Pertamax 8.450. Oh, Ari Solar seberapa? Wami solar 4.500. 4.500. Premium. Premium sami 4.500. Kela, Ari Premium satetes seberapa Kang? Ari satetes mah gratis atuh Kang. Oh, nyasok atuh satetes full tank we Kang. Kemet. Mohon, Pak. Aya naon, Pak? Bapak ayeuna rek nanya. Asik ditanya euy. Naon, Pak? Naon akibatna ayeuna lamun Kemet loba nginum? Kemet apa eta mah? Heuh, naon? Bakalan beser. Saatnya canggih God. Joni. Aya naon atuh? Ka dia gara kemet rek carita. Carita naon? Bapak kemet jago anak. Jago anak kumaha cik naon? Kan basa eta teh si bapak teh kieu nya ulin ka leuweung. Ulin ka leuweung teh rek nguru maung. Efek teh aya maungna. Terus kumaha bapak manehna? Jagoan bapak urang mah ditewak eta maungna. Aya keneh bapak manehna? Henteu. Nah, aya di mana kitu? Dina jero batang mau. Di hiji ruangan anu pinuh ku barudak sakola, pemuda jeung pemudi. Dangukeun. Saha anu pernah bobogohan keur SD keneh? Abi Pak, Abi. Alus, aya kana 20 orang nu ngacung. Tah ayeuna saha anu can pernah bobogohan nempi ka ayeuna? Abi Pak, Abi. Anu ngacung ayeuna ngan 4 urang. Teu naon lah wajar lah nya. Tah ayeuna pertanyaan terakhir. Saha anu pernah boga kabogoh loba? Sok cung. Nah, tah anu ngacung? Abi Pak. Oh, Kemed. Nya Abi. Tah geuning anu ngacung oge. Cik Kemed.
bener boga kabogoh loba? Aduh, punten Pak lepat. Tadi pertanyaan Bapak teh kirang kadangu ku abi. Manawi teh pernah boga kabogoh domba. Kemed. Aya naon Pak? Ayeuna Bapak rek nanyanya. Asik, sok mangga dijawab lah ku Kemet. Ari Kemed cita-cita geus dewasa arek jadi naon? Jadi dokter atuh. Oh, lamun kitu mah atunya Bapak bisa berobat gratis atuh. Tapi Pak, moal mungkin atuh. Naha, emangna kunaon kitu? Sabab lamun Kemet geus jadi dokter, Bapak pasti geus maot. Wilujeng siang anak-anak. Wilujeng siang, Pak. Tah ayeuna mah pelajaran bebasnya. Iya. Iya. Bapak teh rek nanya lain asik-asikannya. Cik, ayeuna maman ka dieu. Mamat. Nya Pak Guru. Cita-cita maneh lamun geus gede erek abus ka mana? Abi Pak. Nya. Abi hayang jadi TNI. Wah, luhur cita-citana pinter. Tah kitu atuh. Ari maman mah nya. Cik ka dieu. Joni. Hari Abdi mah Pak hayang abus dokter. Pinter. Eta alus tah cita-cita teh. Kela. Kemed. Kunaon cicing wae dirinya? Untuk kunaon Pak? Nya kunaon? Bingung Abi teh Pak. Bingung kunaon ari Kemed? Nya kan Bapak teh mere wejangannya ka Kemet teh. Amun geus gede entong asup ka mana-mana. Menta we asup ka surga. Ya dok, siap dok. Saya dioperasi dok hari ini dok. Tapi dok, tekunan naon dok? Iya dioperasi dok. Mau enak naon? Abi teh ngawitan dok dioperasi teh. Muala naon atuh pasing sabar we keun we da namina ge jalmi teu damang. Da abdi ge sami ieu teh nemean abdi ngoperasi pasien teh. Har ari dokter kumaha ieu teh? Terus ari dokter naon atuh sata acana? Dagang jengkol di pasar. Saatnya Camika. Pak, ari gajihan teh ti kantor iraha tuh Pak. Pan kamari mah geus dipasihan ku bapak. Oh, nu kamari eta teh lamun artos mendilaci eta nu saha Pak? Anu mana mah? Eta ning anu dina lebet amplop coklat anu diselipkeun dina buku, nu laci nu paling handap ningan Pak. Oh, eta mah duit sial mah. Naha, make duit sial. Nya eta mah artos sial. Geus disumbutkeun masih kena kanyahoan. Dasar sial. Bu. Naon atuh Kemed? Nah, atuh ai Kemet teh sok dikaharepkeun wae. Da maneh mah tara balik mun ngajawab teh. Ya sok atuh ayeuna Kemet rek nanya. Sok, bade nanya naon? Aya mah matematik nyambunya kan Kemet terus pintar aya namanya. Jing sok. Kemet teh kieu gaduh artos 1.500. Jajan gorengan. Gorengan teh 7,5-an. Angsuran sabaraha? Nya 750 atuh. Nya salah atuh. Naha, apaan 1.500 dikurangin 750, nya sama dengan 750 atuh. Maknya jajan 7,5-an. Mayarna kudu 1.500, nya 1.000 we kan angsuranna jadi 250. Ah, ibu mah bodoh. Sopatu. Mang sepatu ka dieu, Mang. Aya naon jang? Iya, Mang, pangahakankeun sepatu. Lebok we olangan jang. Selamat sore dok.
Wilujeng sonten aya kepriogian naon, aya keluhan naonnya? Iya dok, abdi teh kamarinya nembe sanes kamari. Kalebetan ku ieu kacang hejo bijina dok. Sok atuh urang pariuseuranya sok ngagoler ayeuna. Nya cepil abdi teh teu kadangu hiji ye. Wah, ieu mah kada dioperasi. Alas ya, kumaha atuh dok tah biayana dok? Ieu mah lumayan rada mahal 10 juta. Alah, aya anu murah atau anu gratis gitu dok? Tiasa wae aya nu gratis, tapi modalna kedah sabar. Ya sok dok lah, saya mah akan sabar. Nu penting mah gratis dok. Tah, ayeuna kieu dok, kumaha carana tah dok tah? Carana tiap 2 kali sapoe siram ku cai eta cepil teh nya, tangke tos jadi toge, ngembe tarik keluar. Mah, Ih, naon atuh Pah? gugah heula mah. Aya naon? Dia teh bapak teh kehampangan pas dibukakeun pantona cang, nah pas ditutupkeun poeknya. Ih, geus bakat ari geus kiih dina kulkas teh. Saatnya canggih gak? Punten Kang, Mangga, ari Akang teh laras pemain bola? laras pisan Kang. Waduh, sigana mah Akang teh bentang sepak bolanya. Tos sabaraha kali ngagolkeun Kang? Ah, ngan mung sakedik, mung 50 kali. Wah, hebat bener. Kela ari Akang bagian naon? Bagian kiper. Assalamualaikum dok. Waalaikumsalam, aya kepriogian naon Aki? Aduh dok, abdi teh gaduh kararepet ya panyawat. Saha nu kararepet Ki? Iya sini nih dok. Ari Aki, saya mah lain dokter umum, dokter hewan. Kan bae dokter. Dah sini nih oge baheulana kupu-kupu malam. Gening kemet, geus di mana Met? Kemet teh tos latihan nyelam. Jeung saha latihana? Kelatihan nyelam kemet teh jeung si kemot jang isukan di tes renang ku Pak Guru. Oh, ari si kebotna ka mana? Itu aya we tuh tinggal keur ngambang di balong. Heup. Eureun keneh, eureun ayeuna keneh. Aya naon pak? Ku bapak ayeuna maneh ditilang. Nya aya naon heula pak? Sabab maneh naik motor ngalawan arah, jadi ku bapak ayeuna ditilang. Pak, saya mah mending ngalawan arah pak daripada ngalawan kakolot pak. Deleka teh kakolot mah. Selamat siang anak-anak. Selamat siang, Pak. Hari ini kita akan belajar bahasa Indonesia ya. Siapa? Keheulanya kemet biasa cicing heulanya. Ayeuna urang diajar bahasa Indonesia nyaeta tentang lawan kata atawa antonim kata. Lamun cek Bapak sebutkan perkataan, kalian harus cepat menjawabnya dengan lawan kata. Mengerti? Mengerti. Oke, sekarang kita mulai ya. Iya, Pak. Pandai, Bodoh. tinggi, Rendah. jauh, Dekat. berjaya. Menang. Salah itu. Betul ini. Bodoh. Pandai. Bukan. Iya. Dengar ini. Budak itu. Diam. Ribut. Itu bukan pertanyaan bodoh. Ini adalah jawaban pandai. Malas aku ngajar kalian. Rajin kami belajar, Pak Guru. Kalian gila semua. Kami waras sebagian. Cukup. Kurang.
Sudah. Belum. Mengapa kalian bodoh sekali? Sebab kami orang pandai. Oh, melawan ya? Oh, mengalah tidak. Kurang ajar. Cukup ajar. Habis aku. Banyak kamu. Sudah bodoh. Belum pandai. Mati aku. Hidup kami. Saatnya canggih gak? Poe kahiji. Pak, kernaon, Pak? Iya, Kemet. Keur ngaletakan perangko rek ditempel dina surat. Poe kedua. Med, keur naon maneh? Iya, Bapak. Keur ngaletakan sepatu, Pak. Nah, kunaon gitu? Iya weh, sepatu cekang menempel deui, Pak. Kunaon ceurik, Med? Duit kemet leungit, Bapak. Leungit sabaraha? Kabena teh aya 10.000, leungitna 1.000, jadi tinggal 8.000. Pan masih kena asa 8.000 atuh, Med. Ambung, Bapak tuh ambung. Geus repeh-repeh ye ku Bapak digantian ye 1.000 nya. Ambung, bung. Aing ambung. Nah, beki tarik mana teh, Med? Kan mun anu tadi tolongit mah kemet jadi boga 11.000 atuh, Bapak. Tuh dokter, tingali ku dokter. Abi mah teu narima. Maknya budak abi buukna coklat. Panan abi teh jeung pamajikan teh buukna hideung. Heula, kajen Bapak sareng istri Bapak rambutna hideung. Tiasa wae eta budak teh ngalami kelainan gen. Kekeh abi mah bapak. Moal teu percaya dokter. Pasti istri abi teh tos salingkuh pangintennya. Kayak sakedah Pak, abdi badan Rosela. Nya, Upami Bapak sareng istri teh sok ngalakukan hubungan suami istri teh sabaraha dinten sakali. matakna dok. Barora asa poe sekali, paling ge satahun sakali. Eta oge pami abi beres damel ti luar pulau. Pantesan ari kitu mah. Nah, aku naon kitu dok? Muhun dalam teuing atuh janten we orokna karatan. Aya tilu budak keur ngobrol masing-masing ngagulkeun bapana. Tah kieu obrolanana. Bapak Uing mah hebat. Kamari dipanggil menghadap gubernur. Nyehebatan bapak urang teh. Kamari bapak urang mah menghadap presiden tah. Nya abi atuh panghadena mah bapak mah. Awana-awanan tah nu batur mah dibanding bapak Uing mah. Bapak Uing mah kamari dipanggil menghadap Allah. Pak, Naon, Med? ari warna berem teh alias merah teh arti naon-naon, Pak? Lamun warna berem, yeuh nya eta cingcirining warna eta teh boga harti wanian alias berani gitu ta. Berarti kemet hebat atunya, Pak. Wanian pisan. Emang kemet kunaon gitu bet bisa gitu? Tah ya, Pak, tah tingali, Pak. Rapot kemet barerem kabehnya. Taya kaliwat heuh. Jadi kemet wanian atuh, Pak. Saatnya canggih gak? Awena hiji kitunya tadi disebutna naon mah? Eta disebutna monogami atuh papa sayang. Is, lain atuh salah. Ini naon atuh pak? Anu kitu namina monoton. Selamat siang anak-anak. Selamat siang, Pak. Ayeuna Bapak rek ngecek PR anu kamari ku Bapak dibere. Ayeuna saha anu teu ngerjakeun PR nangtung. Sakali deui anu teu ngerjakeun PR nangtung. Tah geuning aya nu nangtung. Kemet.
Maneh nangtung berarti rumasa tengerjakeun PR-nya. Sanes pak. Kunaon atuh? Henteu ieu mah Kemet mah karunya we ka bapak. Tadi nangtung nu maturan. Selamat pagi anak-anak. Selamat pagi Pak Guru. Di kamari Bapak nanya wae ka murid-murid. Ayeuna giliran murid-murid nanya ka Bapak. Sok, ayeuna Kemet nanya ka Bapak ayeuna nya. Bian euy. Sok bapak Kemet rek nanya. Nah, matahari bet aya hiji pak. Takdir atuh Med eta mah. Nya kunaon pak alasana? Hiji wae geus kacida gehengna, maneh teh komo dua. Nasi goreng. Nasi goreng. Mang, nasi gorengna hiji mang. Mangga, Kang. Mangga, Kang. Seberiging ada mana, Kang? Hiji memang. Mangga. Sing lada tong. Asa kedik memang ladana. Ngangge endog. Ngangge mang. Endogna dihijikeun atau napi dipisah ya, Kang? Dipisah we sing jauh mangnya. Saatnya canggih gak? Aduh, Neng, meni seungit. Nini mah resep kanu seungit kieu teh. Parfum naon, Neng eta? Awis pastinya, Neng. Mohon atuh ni, ieu mah Gucci. Pangaosna oge 2 juta tah sabotol. Nincak kana lantai 2. Asep, meni seungit. Mitu eleh seungitna jeung si Neng ieu. Parfumna naon, Acep aya Acep? Nya puguh ya tuh nih, Dabi mah nganggona Bulgari teh 3,5 juta tah sabotolna ge. Pas nepi ka lantai genep. Aing bu eleh geleng ki carana mah. Aduh, Gusti. Agung, ini itu bau naon itu teh? Bau kieu ih. Cep, Neng, tarasi 60.000 sakilo. Pernahkah kau merasa pernahkah kau merasa pernahkah kau merasa Iya pasien nu hiji nyanyi ungu we. Keur naon maneh? Keur nyanyi, Dok. Nyanyi lagu naon? Nyanyi lagu ungu, Dok. Anu anyar teteh. Isukanana. Pernahkah kau merasa pernahkah kau merasa pernahkah kau merasa Maneh keur naon deui eta? Keur nyanyi deui, Dok. Nah nembang teh kamari bari nang karak, ayeuna nang kuban. Ari dokter, kamari mapan side A, Dok. Tah ayeuna side B. Nah, atuh dokter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Aki. Nuhun. Sok kalebet Ki. Atur nuhun. Aya nu karaos naon Ki? Puguh ieu teh nyeri awak. Dok, sare dina samak wae panginten ieu teh. Oh gitu. Jadi Aki ka dieu teh bade dilandong. Sanes, Dok. Nah bade naon atuh? Iya weh, hayong ngiring kulem dina kasur. Duh, si ganang ngeunaheun ieu kasur teh hipu. Saatnya canggih gak? Kang, punten Kang, ari Akang pemain bola sanes. Muhun Kang, abdi mah pemain bola. Wah, cocok pisan. Punten Kang, ari Akang teh bagian naon di main bola teh? Abdi mah penyerang Kang. Wah, laras kabangetan pisan. Akang teh bener kumaha? Jangkung badak, gerem. Wah, bener pas pisan. Dupi nyerangna di bagian tengah atau napi bagian payun, Kang? Abdi mah penyerang wasit Kang. Selamat siang anak-anak. Selamat siang, Bapak. Ayeuna urang pelajaran pribahasa. Sok
Junaid, kaharep. Bagai air di daun talas. Alus. Ke heula, kemet, cicing heula, ieu bagian batur heula. Ayeuna ucup kaharep. Tak ada rotan, akar pun jadi. Alus, sok ayeuna kemet. Pas lampu merah, lampu koneng, lampu hejo eta banci teh cicing wae. Kieu tah caritana. Woi, maju moal ieu teh. Ieu geus 2 kali lampu merah koneng jeung hejo ieu teh. Cicing we di dinya tuh. Sok buru maju. Tenang hei, tenang. Sabar kali, Bo. Sabar ya orang rusuh ya. Tenang, Bo. Eke tuh lagi nunggu warna favorit Eke nyala, Bo. Warna pink gitu loh. Ya, bagaimana Bung? Pertandingan kali ini nampaknya cuaca sudah mendukung, Bung. Betul, Bung. Bagaimana Bung prediksi Anda mengenai pertandingan antara Persib dan Persija kali ini, Bung? Di atas kertas, Persib akan lebih unggul dan pertandingan akan dimenangkan oleh Persib. Pak, main aja di atas rumput, Pak, bukan di atas kertas.